Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa fataha qulubana bi barakati amin. Masih ngebahas tentang juhud. Wa kana Sayyidi Abdul Qadir Al-Zidi rahimahullah ta'ala. Wa kana sarang kabuktosan sa Sayyidi Abdul Qadir Al-Zidi Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani rahimahullah ta'ala eta yaqulu ngendika ya Sayyid Abdul Qadir kana dauhan man aradal akhirah fa alaihi bizuhdi fid dunya wa man aradallaha ta'ala fa alaihi bizuhdi fil akhirah. Itunya ada bahasa orang-orang ahli sufi mah dan orang atasan heula. Aw kama kala man ari sajalma na eta aroda ngamaksan si jalmi al akhirata hoyong ka akhirat hartosna memilih kehidupan akhirat atu fa alaihi maka eta tetep wajib ka si jalmi nu hoyong akhirat mah bil juhdi kedah juhud fid dunya dina urusan dunia. Oke, waman aradallaha waman jeung ari sahajalma na eta aroda anu mikahoyong si jalma Allah hayong Allah ieu Ta'ala bari maha luhur Allah fa alaihi maka eta tetep wajib ka si jalmi nu hayong Allah bil juhdi juhud fil akhirati kana akhirat lebet kana makom juhud dunia. Oke, eta teh perjuangan anu sakitu hebatna komo juhud kana akhirat. Kata kalau anu tingkatan makom meluhur mah nya para wali-wali meluhur mah kan tos teu kabita di surga tos teu sieun ka neraka gitu. Das sanes hayang surga ibadah teh sanes sieun neraka gitu teu maksiat teh hayang Allah bae ah eta mah tingkatannya eh urang atuh kumaha ya urang mah teu sawios teh emang ku Allah nyayogikeun surga sareng neraka teh gitu. Emang gitu sepek anjeun hayang hayang ibadah hayang surga nya ku Allah kita paringan surga. Urang mah sanesna naon nya? Ka surga teh ageungna mah sanesna naon? Margi surga teh tempat jalmi-jalmi anu dipikarido ku Allah gitu. Tah teh budagana mah ridona gitu. Karena rahasia neraka teh sanes alim kana neraka kitu-kitu wae tapi naon di neraka mah tempat jalmi-jalmi anu dibenduan ku Allah gitu. Wa ma dama fi qalbi abdil syahwat min syahwatid dunya aw ladzat min ladzatiha min ma'kul aw malbus aw mankub wallahu a'lam. Wa madama sareng dina salagi langgeng fi qalbil abdi dina mana seorang hamba naon syahwatun syahwat kahoyo min syahwati dunya nyaeta tina pirang-pirang syahwat kahoyong dunya aw ladatun atana fi ngaraos nikmat lezat min ladatiha tina kalezatan-kalezatan dunya min makulin nyaeta tina tuangin aw malbusin atana fi angguan awaman kuhin atanapi pernikahan hubungan suami istri awilayatin atanapi masih keneh haya resep kana kekuasaan awriyasatin atanapi resep kana kepemimpinan ketenaran
Auda kikin pipanin kata Nabi ngajero-jero tina hiji pan cabang ilmu min pununil ilmi dina pirang-pirang pan ilmu selama itu dina mana seseorang aya kahoyong urusan dunia ngaros nikmat lezat karena urusan-urusan dunia nahat non udagen tuangan angguan pasangan hidup atau nepi kekuasaan atau nepi ketenaran keterkenalan malah ayah mak itu resep tina ngajero-jero tina ilmu-ilmu agami itu masa di ilmu-ilmu wajian ya ngajero-jero teh dina pan-pan mungkin ya ilmu nahu ilmu sorof ilmu hadis ilmu dipelajari mendetil ya. Tapi dipelajari mendetil apa ajahidi anil fardi anu mengabaikan karena kaparduan gitu ketol pisan ya ngapalkeun ilmu-ilmu syariat ilmu-ilmu alat gitu tapi ninggalkeun berjamaah getol ngawas kali itu kadie tapi tara bertahajud teh kekeh dunia kariwayatil hadisi sepertos ngariwayatkeun hadis al-ana zaman ayeuna teh emangnya zaman ayeuna mah gitu sanes nana tapi te aya usudon ya. Kan seueur gitu. Anu ngariwayat ko ieu teh hadisna derajatna soheh diriwayatkeun ku imam anu ieu teh derajatna dhaif ngagugulung eta gitu. Tapi gitu, ngabahas tentang mustalah al hadis sapertos kitu teh gitu. Sanes kanggo amal keunen tapi untuk memperlihatkan kepada orang lain bahwa orang teh ahli hadis gitu. Maka saur sapalihna sahabat Imam Ibnu Abbas mae telepat. Kaja anu janten muridna, yeuh. Ayeuna alhamdulillah urang teh hirup dina jaman kasirul ulama qalilul khutaba. Jaman para sahabat tabiin seueur ulama sakedik penceramah pendakwah. Engke mah akhir jaman sauihna. Qal kasirul khutaba qalilul ulama. Akhir zaman mah seueur tukang khutbah, tukang ceramah tapi sakeulik pisan ulama na ya. Maksudna naon? Ari ulama mah nya ML, nya gaduh ilmu, nya ngamalkeun gitu. Ari khutoba mah nu tukang ceramah ya. Nu dimaksud khutoba di dieu mah seueur ilmuna ngagunduk tapi teu tara diamalkeun ya. Emang zaman ayeuna seueurna sapertos kitu ya, leres pisan ya dawuhanna teh. Zaman ayeuna mah kasirul khutoba qalilul ulama ya. Seueur pisan tukang dakwah, tukang ceramah tapi sakeulik pisan ulama na. Benten sareng kapungkur, kapungkur mah seueur pisan ulama teh. Kutobana sakeulik. Wa qiraatul Qur'an wallahu a'lam. Segitulah pengajian nu tiasa dibuktikeun hapunten dina sagala pikiranan. Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana. Mudah-mudahan naon wae anu janten cita-cita harapan sareng doa-doa urang sadaya ka Allah. Mudah-mudahan sing diijabah, sing dilancarkeun. Oke, anu nyanda kabingung kasesah karepot, mudah-mudahan digentosan ku kabingungan, ku katerbukaan. Anu nuju teu damang lahirna batinna, mudah-mudahan sing aya nu damang keun deui. Anu parantos mahyuran urang sadayana, sepuh-sepuh urang wargi-wargi urang, guru-guru urang, ikhwanina ladina sabaku nabil iman. Mudah-mudahan aranya di dalam kubur sing ditambi-tambi rahmat mangguruh subhanahu wa taala. Oge teu hirap ngadoakeun mah putra putu turunan urang, mudah-mudahan dijadakeun jami jalmi anu saleh-salehah, ahli ilmu, ahli amal, ahli keikhlasan. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah wa ila hadratin nabiyil mustofa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jalibatan lil khairat wa dafi'atan lis sayiat. Naqra'ul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shirotol mustaqim. Hapunten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.